aya pemandangan. Ulinlah ka ditu sekalian ngajak si Amoy. Kuari keur musim hujan. Endek kelumpangan bege bara recek. Sarang kelumpangan. Oh, lapar amat budak aing ye geus 2 puas teh manggih kejo. Ngaran di leuweung manaon bae poe nyediakan. Aing teh tidinya tina gerewel aing metet dangler. Lumayan bae ye. Jeung si pejit. Nu penting mah halal. Berkah di daharna ku urang. Gitu. Ieu dangler kana sawara bagus. Kabeneran sok nyuling ge bagus sih ka dieu mah. Iya kasebut dangler Cimanehot yeuh. Dangler Cimanehot tunah kieu dangler. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cimaha Ceng? Hah? Ulin tah? Hang teu dangler. Hayang. Budak kampung mah kudu ngakan dangler. Pangarang kuat. Beda angke dalam kana dangler mah. Tanah-tanah ge lumayan. Ya. Nah. Gua mah di leuweung ngakan dangler bae. Alhamdulillah. Non bae dangdur di dahar. Manggih lampuyang di dahar. Ngomong-ngomong ka ditu yuk. Karena beti itu tiis di ditu mah yuk. Hayu. Percuma aing mikiran Neng Amoy. Jauh pengertiana. Aing panggih pasea. Teu panggih kangen. Pokoknya orang aing bawa kebon karunya teu ditong-tong pasti pundungan kebon eta ka aing. Komo tetangkalan doang na mancan buahan ari tilok di ieu mah. Tilok ditong-tong mah. Geus dek nong kebon heula lah sugan buahan. Amun geus buahan mah sugan ke dijual hasilna sambil neangan ieu anak jangkrik. Lumayan anak jangkrik tinggi dahar. Aduh, kadi heula lah. Moy, kunaon muriang tah, lamun muriang hayu urang ka posyandu. Lan aya bae sia mah, emang kami baik. Ih hampura lagi marah bae. Ulin yuk urang mah karasa ada pemandangan dua pangulon bagus. Hayu ge, tapi tungguan kami sampai kapan lah. Tidinya ka dieu ge menikah sedang dan heula. Hayu ge, hayu. Alhamdulillahirabbil alamin. Tadi manggih dangder menang metet tina gerewel. Kuari ieu nek ngadahar lampuyang aing. Subur ya alam. Alhamdulillah. Deung-deungeun magarati di leuweung mah loba yo. Wae nek didahar ieu yo. Tah carana ngadahar kieu ya tah. Wah. Benar. Nah, ya vitamin mual kena ku penyakit ngakan ieu mah ya lanjut patai lutung bagus ieu ubar naon bae ieu mah seperti lutung ya beuki teh kana ieu kudu beuki nanaon ge di lembur mah komo musim ieu mulut tuh ke beuki urang. Kayak lamun uang geus ngadahar ieu nek nyup suling, ngeunahkeun kayak kitu suling mah. Ya. Ya bakal itu yo. Tuh, kali itu nya. Tuh ngayuhan beuti cau. Teh uang nek kadarieuna tah. Nah. Alhamdulillah, Tah, alhamdulillahirabbil alamin. Geus kieu uang nek ka mana nya? Oh, nek ka tempat Nyi Bidadari. Uwa nek nebur bunga karena pantai, karena cai danau. Nek bidadari sok muncul biasana mah tapi bari jeung ditiupkeun suling ku uwa. Heuh lah, uwa nek dieu heula asa kaingetan ieu. Karena sel ieu
sugan bae ya bidadari datang biasa mah malam teduh ya masuk datang bidadari kuaing lagi auran bunga ya atau lapis kembang tujuh rupa kuaing ya dano ya biasana main sok mani kana dano. Bismillahirrahmanirrahim. Numpang herang numpang lenggang galagat numpang dewata ya isun asiahan sang yang pohaci. Wah. Kuaing lagi tebur kayak dia ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Wah. Geus kieu mah aing ditungguan ku aing biasa sok aya kungkung teh nutup di langit. Nek ditungguan ku aing itu na tangga bidadari. Biasa aing ketemuan bidadari sok di dinya. Aing kebelah dia heula kana tangga. Lan, indahnya tempatnya bagus deh. Oh, bener moy. Ti dulu gelan. Itu doangnya pelangi. Oh, itu mah pelangi. Biasanya ti dia sok kayak putri nu mandi. Coba yuk kan itu. Ayo. Jang. Kudu beukinya kana bong borosan. Di antara lampu yang dangdeur atah pucuk naon bae di dahar. Nu penting mah halal. Engke lamun kalaparan urang mah geus biasa nya. Kahar teu. Naon bae di dahar kurang nu penting mah halal ulah kieu ulah maling bae nya. Kitu. Ua nek nyuling. Ieu biasana Nyi Putri ieu turun lamun teduh ieu mah. Dengekeun ieu laguna pokona mah nek nyambat Nyi Putri mandi. Dengekeun heula nya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh. Sugan uwa mah kaget sugan uwa mah Nyi Putri. Sugan awang wulan jeung Nyimas Kencana. Atuh ieu wulan orang yang amoy. Di mana, Neng? Sekarang ke ngadil pemandangan. Oh, mohon di dia tak uat pos tebur bunga. Biasana Putri mandi di dia. Tapi moal kebal dege sok aya di dia Putri mandi kitunya. Tuh. Pantesan aya pelangi. Pelanginya disambat ieu ku uwa kitu. Kayak ngomong-ngomong orang lamun aya neng amoy mah jeung neng wulan atuh moal ka dieu meureunnan. Tuh neng kapal itu heula nya. Tuh kapes kedap. Tah. Ieu. Tah. Ieu namina ieu Jang ieu Tugu Kencana. Tempat bidadari ketemuan jeung uwa di dieu. Begolis. Atuh uwa doang anu manggihan. Di dieu mah jarang jelema anu sajana mah pokona mah gelis. Nyi Putri Kahyangan mah ti Purnawinu turun ka dieu. Ti Jongling Salaka. Ayo ngomong-ngomong ka dieu heula yuk. Kayak urang intip lamun Nyi Putri mandi ka dieu nya. Yuk. Nah, nanya anak jangkrik ya. Oh ya. Biasanya sok aya anak jangkrik di dia, lumayan nih di dahar. Hus. Astagfirullahaladzim. Waalaikumsalam. Lain. Mundur. Lain sugan uwa mah Nyi Putri ngarupakeun bebek. Goreng tak dan cantel. Atuh ieu ge Nyi Putri. Laku diringgokeun kana pake parang tangkem. Bisa bae uwa mah. Sugan uwa mah Putri Hanas. Ngintip uwa mah ka jeung Neng Amoy tah. Neng Amoy saca duit. Tuh, dia bisa jeung kabogoh ieu di mana? Atupan ngadele Nyi Putri. Oh, buat itu Nyi Putri buatnya mas penasaran dan mainna. Orang sugan uwa mah Nyi Putri ngarupakeun bebek. Orang yang cantil kena yang jangkrik. Jangan jangkrik di dia. Aduh. Hampuranya, iya tetangkalan iya ya. Tangkal dangdeur, hampura acantel karak bisa noongnya. Ulah pundung, ulah marah. Amun dek buahan bae nya, hampura. Acantel kan kersibuk di luar. Boh, iya mani lebet amat jukutna ya.
Dia mah kudu dicabutan ya. Kayak. Aduh. Ya, ngalangan bae. Ampun dah. Cilok ditoong kieu ya. Mani leubet cukut ge. Ampun. Can ditoong-toong jukut geus loba. Jukut geus loba can ditoong-toong ya. Mati kabogoh. Sahanya make kacamata teka bade ku acan teh. Tebak saha. Hasa pernah inget tapi di mananya? Asa ngadenge suara nama. Wow, iya. Make kacamata mah beda. Mani geulis menor bahenol. Saha? Menang teh muka kacamatana. Neng Amoy. Keren sabae. Ya. Naon? Ieu Mau kenaon eta? gedang. Gedang. Sing ieu naon? Ari buah naon ieu? Buka. Nang di mana? Nang ti ditu tuh. Nang Nemo. Piraku. Kakak bogoh mawakeun menang Nemo, batur menang meuli. Ieu mau nang Nemo. Ngeunaan teh ya. Asem harieum. Asem harieum. Mbak sambil diuk be. Kacamata ragad. Pan mencrot. Buah naon ya? Buka. Pan rasana asem. Eta buah gedang. Ieu nang di mana, Dek? Tuh menang ala eta mah. Nangala di kebon acan teh lain. Nu belah ditu. Geus buahnya. Cilok ditoong geus kebel. Pengaruh pan. Malum lah, ari acan teh kan sibuk di luar. Urang dipesi heula nya gedangna. Rasana amis apa asem ieu? Urang pesi heula. Imam. Hayangeun nya. Baju neng Amoy. Tadi jeung saha? Sorangan. Acan teh. Neng menang ngabantuan teu? Ngabantuan naon? Hiji di kebon. Ulah panas, bisideung. Tuh bae. Lain kitu karunya acan tel mah. Meunah. Amis si gedangna. Dong gula. Ini kebantuan naon ya? Ngabantuan mah bae. Anu hayangeun ieu nya gedangnya. Teh urang duaan bae. Ayo, urang duaan bae. Teh kabitaeun ge. Ai si Ulan ka mana? Buka. Neng, cilok manggil-manggil si korang kemana nya? Buka ieu. Kayak mana? Paling nyelap meureun ieu, na tanggal toge. Kurang ieu yuk, balik nge sore. Kebe ngabantuan nya. Ayo.